Diburuan imahna Bah Kuning harita lumangsung na tarung kalayan ragot pisan nyatana Bah Kuning ngalawanan Silandora si tangan karang. Bah Kuning geus sababaraha kali harita kebenangan ku pananajangna Silandora menurut katukang. Ukitu teh mah Nyilasmi jeung Ambu Kuning salempang naker sok bisi teh mah Bah Kuning kasoran eleh jajaten. Juhana Gurawa Pandil jeung si Warlada harita manehanana geus siap sadia pikeun ngabantu ka Bah Kuning mun teh mah diparentah. Juhana Gurawa Pandil jeung si Warlada teu wani gagabah dina ngalakukeun tindakan lantaran Silandora mangrupakeun jawara anu elmuna pinunjul. Cacakan guruna kabenangan bae sokomo dirina. Tapi manehanana teh opatan sakumaha hebat sakumaha gagahna anu jadi lawan ceuk pikirna tangtu bakal bisa diayonan. Jeung deui aya keneh nyatana Nyilasmi oge can maju. Mun teh mah kulimaan di tarajang Silandora teh piraku terubuh. Jurus-jurus anu dipibanda ku dirina jeung Nyilasmi mangrupakeun jurus pinunjul. Nyatana jurus weduk geni teh ditambah jeung weduk banyu. Ok maju deui Bah Kuning. Kan sakieu teh ilmu teh wae. Sok maju. Geningan itu aya nu geulis. Tete lah eta meureunnya anu kata Nyilasmi anu geulis teh. Nandora harita nempo ka Nyilasmi. Anu keur pancun nangtung harita didegeuteun Ambu Kuning. Nyilasmi geus ati-ati manehanana. Malahan mah geus tatan-tatan pikeun loncat nek narajang ka Silandora. Bah Kuning harita geus nyiapkeun jurus nyatana jurus weduk geni jeung waduk banyu. Kombinasi eta jurus mangrupakeun jurus pinunjul pikeun Bah Kuning mah. Ragatak. Ada panrajang dewek Silandora. Budar sia. Iya. Cerirap. Harita Bah Kuning langsung nerajang ngagunakeun jurus-jurusna. Sabasang leungeun katu kencan harta sing blesat anu dialat nyatana dada careham jeung anggota badan Silandora anu sejenna. Nikeun kasing hareuk bang baraan. Ditambah deui dua sukuna Bah Kuning estuning katu ka dieu pepeta. Najong kana suku najong kana dada jeung ka sekujur badan sejenna milikna Silandora. Tapi edas penerajangna Bah Kuning teh anu keunah hiji oge lantaran kecepatan gerakan Silandora leuwih punjul tinimbang Bah Kuning. Sok hiuk hilak plos, hiuk hilang plos, hiuk keduk das. Siap hiuk keduk das, hiuk hilak plos. Silandora harita kulak-kilak nyingkahan panrajangna Bah Kuning sakapa mangharita dipendung ku leungeunna. Dina hiji mangsa Silandora harita bisa ngasupkeun di panrajangna anu diala teh nyatana dadana tapi tetela Bah Kuning teh ngapendung ku leungeun katu jeung kencana. Dina kayaan kitu kakamplongna Bah Kuning teh kosong harita teu kajaga ditajung harita ku Silandora. Sok hiuk keduk das, hiuk jebrot. Dalik deug. Harita Bah Kuning dalik deug menurut katukang. Tapi reg manehana eureun sabada kitu mah harita Bah Kuning teh nyaring seuri lantaran kanyerina langsung leungit dina pada harita. Landora geus ngartieun Bah Kuning mibanda jurus weduk banyu teh ya. Mun teh mah kabeunangan ku jurusna, kabeunangan ku peso, ku bedog jeung sajaba-sajabana bakal lita deui ka nyerina oge leungit deui. Hebat anjeun euy. Bah Kuning.
Imbanda jurus wodok gede jeung wodok banyu. Memang hebat anjeun teh. Tapi montong waka sombong can digunakan jurus anu sejen. Hiau cilung harita si Landora luncat. Menikan kaluhur luncat teh sabada kitu masuk kuna harita ngejeri bebeng ngablesat anu alat yang telah banget na bah kuning. Bah kuning harita luncat kagigir kabelah kenca. Cileng kalayang. Tapi edas. Jurus si Landora harita mengkol. Nuturkeun kana badan bah kuning. Atau kapaksa bah kuning ngapendung di bae. Kudua leungeunna. Hiuk das. Sorosod. Badan bah kuning harita nyerosod ka tukang. Saterusna mah harita si Landora nyejekan badan bah kuning. Tapi bah kuning ngapendung ku sapasang leungeunna. Hiuk das. Sorosod. Terus-terusan harita nyerosod. Nompok itu Nyilasmi itu cicingan langsung harita luncat. Cilung kalayang. Nyilasmi harita luncat. Celik pancu nangtung di tukangan bah kuning. Nahan kena tonggungna bah kuning kudua dampaleheuna. Geleter harita tanaga nyurambahan kena badan bah kuning. Landora harita terus-terusan nyejekan dua leungeunna bah kuning. Regteg terus-terusan teureun-eureun. Tapi tetelah bah kuning teh pancu nangtung tengah geser ayeuna malantaran ditahan ku Nyilasmi. Dina kayaan kitu Nyilasmi tengah geblikeun suku kencana kana tanah geblik wer. Memang karasa pisan harita ku si Landora aya tanaga anu nembrak kana badana. Hiuk das jubet kalayang. Cirim si Landora harita ngalayang. Kalayang. Gedebut. Landora harita mebet kana tanah. Korejat buru-buru si Landora teh hudang deui. Landora ngerasa kaget lantaran cirimna bat mental harita ciga-ciga aya tanaga lapis anu narajang kalirina. Jeung di bah kuning teh tetela geuningan teu sorangan. Harita Nyilasmi geus pancu nangtung digigireun kencana bah kuning. Tetela aya anu mantuan geuningan Nyai. Nyai tangtu mantuan kanu jadi bapak hebat euy. Hebat pisan eta jurus teh euy. Tapi candi nyakeun. Urang teruskeun deui Nyai. Teruskeun deui tarungna. Mun teh mah akang nu unggul maka Nyai wayahna rek dibawa ku ngagang ka tempat ngagang. Setuju teh Nyai? Wayahna bae atuh kudu satuju. Wayahna. Kudu satuju Nyai dek teu daek. Ngan eta bapa Nyai bah kuning rek dipodaran heula sameme mawa Nyai. Hai Landora, sebenarnya kesalahan bah kuning teh naon? Kesalahan ambu kuning, kesalahan kula teh naon? Ngajadikeun anjeun teu datang ka dieu tiba-tiba nyeun kekacauan. Tiba-tiba hayang tarung jeung bah kuning. Sok jelaskeun heula naon itu pasualanana. Ngajadikeun anjeun teh narajang geuningan ka bah kuning, bapak kula. Eueuh kasalahan naon-naon Nyai. Ngan kakang teh nya tenah hayang ngapimilik Nyai. Cek beja. Ngadalingding angin nebak kena beungeut. Yen aya wanu gelis cina di dieu teh di lemur cerang teh tetela geuninganna Nyai. Teu nyalahan. Tah ku kituna bah kuning memang teu boga salah. Tapi lamun bah kuning emong masyarakat Nyai ya berarti salah. Mimiti ayeuna bakal ngajadikeun pertempuran jeung bah kuning. Cabe tamanu eleh. Cabe tamanu ngelehan. Tangtu kula moal narajang di mun teh bah kuning nya tujuan kula kawin ka Nyai. Tak kitu Nyai.
Oh jadi anjen teh hayang ka kula. Bener pisan. Dewek teh hayang ke nyai, hayang ngapi milik nyai, rek dijadikeun pamajikan, dijadikeun bojo anu pangkelisna. Kumaha mun kula embung? Anjen teh kumaha? Dek dipaksa. Ya hana eta mah. Dek teu daek rek dipaksa. Rek dibawa ti dieu ka padomukan kula. Antap kana itong diajak ngomong. Ya jalma teh geus lieur jigana teh. Angguran mah urang elehkeun be urang usir ti dieu. Juhana, Gurawa, Pandil, Warlada, siap-siap tatan-tatan euy. Ya jalma urang usir ti paguron urang. Yo, siap-siap. Culung. Juhana, Gurawa, Pandil jeung Warlada harita parancun nangtung di degeteun Bah Kuning. Nombok itu si Landora harita ngarasa sabar oge. Hari kulobaan mah manehanana teu untupan. Sedengkeun Ambu Kuning harita manehanana geus singkil deui. Jurus-jurus anu dipibanda kubah Kuning jeung Ambu Kuning da sarua deui. Ambu Kuning mah teu luncat tapi manehanana nyamperkeun ngadeuketan harita ka Bah Kuning jeung ka Nyi Lasmi. Ngatera Bah Kuning. Nek ngoroyok ka dewe ka. Kudu nama era. Tarung tetenya tria. Kudu nama hiji lawan hiji tuh euy. Ulah koroyokan sampeyan kieu. Erek sorangan dek dua dek tiluan. Bikeun kula teu nanaon. Anu jelas mah tarungna ulah ngabungohan. Yang deui datang na ajan ka dieu teh. Mika hayang kanu jadi anak. Mun tarungna lain karena eta mah. Teu naon hiji lawan hiji dilawan ku kula. Tapi kulantaran anjeun mika hayang kanu jadi anak. Payahna bae kula teh rek ngoroyok ka anjeun. Nah anjeun sabar. Sieun kulobaan bah. Sieun sadeuk-deuk acan. Rek saurang, dek duaan, dek opatan, 10 urang gitu sieun teu. Teleukeun dia Bah Kuning. Jurus dewek anu hebat. Ragatek harita si Landora ngagunakeun jurus hebatna. Ujug-ujug harita teh celik. Si Landora ngajadi loba. Atuh puguh we Bah Kuning Nyi Lasmi Ambu Kuning jeung anu sejenna colok bengong. Eta jurus teh mangrupakeun jurus bayangan. Anu ngajadikeun si Landora teh lobaan. Lawanna teh aya tujuhan, maka si Landora harita bayanganna jadi genep. Sedangkan nu asli hiji jadi tujuhan. Si Landora tetep hayang tarung jeung Bah Kuning. Lamun teu bisa jeung Bah Kuning rek tarung jeung Nyi Lasmi. Bayanganna namakeun bae cenah rek tarung, cenah tarung jeung anu sejenna. Kumaha tah ari kieu? Ieu bayangan dewek anu sarua elmuna jeung dewek. Ontong coba-coba, ieu bayangan lain sabayangan-bayanganna. Batur-batur. Serang. Belesat. Bayangan si Landora harita menikeun ka sing kolepat sing belesat. Langsung harita teh narajang ka Juhana, Gurawa, Pandil jeung si Warlada. Aya oge nu narajang harita teh ka Ambu Kuning jeung Nyi Lasmi. Srilat harita si Landora asli ngabelesat narajang ka Bah Kuning. Antuk nama derbe harita ragot tarung di paguron Wesi Kuning. Nikeun ka bukbak ka itu ka dieu malahan masing cerwok sagala. Atuh pugu be rakyat lemur ceherang teh harita jadi hararudang kagandengan ku sora anu sing gorowok. Tatangga-tatanggana Bah Kuning harita hararudang. Malahan mah pabeja-beja jeung anu sejenna
yen di paguron Wesi Kuning kedatangan jalma anu sakti mandraguna nyatana si Landora si tangan karang. Popoh lembur harita nyahun RT geus sarua nyerahun malahan mah daratang kadinya. Tapi datang kadinya kita teh bisa kukumangan saugur colok bati ngaharuk we dina hatena masing-masing mun teu mah kuning saparakan caele. Wah, lembur teh bakal jadi kacauan, bakal aya korban tang tunag baik, bakal jadi seredi. Bayangan si Landora harita terus susan narajang ka Juhana. Juhana harita di pendung panarajang na malahan mah malik narajang. Hiuk jebrot jalawaya jedang. Hiuk gebro. Juhana hasil harita teh nenggel kana dadana kana anggota badan bayangan si Landora. Tapi edas eta bayangan teh kalakan ka seuri. Kurawa si Pandir jeung si Warlada ge ngalaman nasib anu sarua. Panarajangna teh jiga eueuh nanaonna jiga anu teu ngaruh naon-naon. Tapi ari maranehanana kebenangan ku panarajang bayangan si Landora ari tengah jarik jeung menurut katukang. Al ieu anu teu kaharti pikeun Juhana ku Rawa Pandil jeung si Warlada. Hiuk jebrot jalema cenah, hiuk keduk des. Jarik deug. Juhana jeung si Gurawa Katut Pandil Warlada ngacarik jeung menurut katukang sabada kebenangan ku panarajang si bayangan Landora si tangan karang. Setiap tarung osok we hari tadi barengan ku seuri yang gegak-gak seuri atau pogo we seuri na teh kadenge ka itu kadieu sing saleor dari peuting mah geuninganan seuri saeutik oge sok kadenge ka itu kadieu sinekeun seuri na lobaan pogo we harita matak meringkak bulu punduk murid-murid bah kuning harita menikeun kasimpurungkut aya oge nu asup ka jero paguron malahan manyumput sagala sieuneuh sok bisi teh mah bayangan si Landora teh ka itu kadieu narajangna. Kocapkeun harita si Pohang. Si Pohang harita ngorejat hudang. Lantaran ngadenge jalma anu sing gorowok. Malahan mah Bah Kadir jeung Ambu Saroge harudang. Bareng harudang nate kaluar ti kamarna oge bareng jeung si Pohang. Si Pohang lulungu kene harita. Bah Kadir langsung we tumanya ka si Pohang. "Pohang, aya naon ieu teh? Kadenge eta menikeun ka singgelewa gitu." Nya juga itu bah, duka aya naon jiga nama aya tarung. Ngan duka di mana eta tarung teh? Oh gitu. Nya eta mah kira-kira nada jeung corok ieu pira kumoro atuh bah. Cing urang teang ieu bah. Mun baya tuh urang teang we ka itu ambu urang ka itu we Bu. Tong cicing di imah ambuna. Bisa naon-naon ka dieu. Oh kitu lah Hade. Ayo urang turun kaburuan. Bah Kadir si Pohang jeung Ambu Saro harita keluar ti jero imah. Kepohongon si eta panto imah. Sabada kitu mah harita sing berebet lompatan. Jangan sumber sora anu sing corobok malahan mah dibarung ku seuri ngagak-gak. Sedangkan ti paguron heulang nyatana lutan ini satpa. Sarua harita teh hararudang. Malahan masih gadung oge hudang jeung wadia baladna. Nyatana sujali atma jaosa dakir dan jeung si Puton. Nya kulantaran panasaran kabehana ge sarua harita arindit anu dituju teh nyatana paguron Wesi Kuning. Kancangna carita para kaum dangu akiluta jeung nini satpa katut si gadung jeung anu sejedak geus tarpi. Karaya harita teu wani ngadeukeutan, teu wani nulungan deui. Sokomo si gadung mada amekeun ka Nyalasmi geus nolak cintana. Akiluta jeung nini satpa ge geus moal pipilueun eta mah urusan Bah Kuning jeung Ambu Kuning.
Sedangkan si Pohang anu sarua harita tepi kadinya. Manehana mah siap sadia singgel dek mantuan ka Nyi Lasmi. Lantaran Nyi Lasmi teh guruna. Ayeuna mah geus jadi guruna piraku anu jadi murid teh henteu nulungan kanu jadi guruna. Bah, Pohang dek nulungan ka Nyi Lasmi menang teu bah. Dek nulungan sabi-bisa be ieu mah. Pokoknya nama hayang diizinan ku Abah jeung didoakeun. Mudah-mudahan we atuh bisa nulungan ka Nyi Lasmi. Katingali nama Nyi Lasmi Bahkuning teh kateter jajaten ku eta jalma. Anu memang can kanyahoan eta ngaranna. Menang teu bah nulungan bah? Menang we nya bahnya. Wang, mun teu mah hidup dek nulungan dek kemantuan teu nanaon jeung. Didoakeun ku Abah jeung ambu. Mudah-mudahan hidup teh sanggup ngayonan eta jalma. Sok sanajan eta jalma teh sakti, aya anu leuwih sakti nyatana Allah Subhanahu wa taala. Gade mimitian ku bismillah, mimitian ku ngadoa, sangkan hidup teh hasil anu dipimaksud. Si Pohang harita teh ngadoa heula samemeh loncat asup ka pakalangan tarung. Alahan mah babacaan sagala nyatana maca ayat kursi. Sabada kitu mah si Pohang teh tatan-tatan. Sileng si Pohang harita loncat ngan euleuh. Waktu perantos para kaum dangu berjing kantun kesedena. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.